Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka acar, nuangna di baraseuhan, duka tuluh, duka lalapar. Nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Daun awi, daun gedang ngalana diparatikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Siap? Araya. Nini-nini aya. Aki-aki. Parawan. Etakan nu diukna bari nyanghunya raya. Tong diroba, tong diroba cicin. Cicin kan geus betah kitu. Nu sila aya. Nu embok. Nu teu boga duit. Mudah-mudahan atuh sok sing semangat ngajawab salamna. Barokah ngajawab salam sing loba duit. Nu boga hutang aya. Sing semangat deui ngajawab salam, mudah-mudahan sing lunas hutang. Amin. Amin maring nu bedah sora eta ciri nu gede. Tanaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas. Ikhlas. Sadar. Sadar. Ridho. Ridho. Tuka paksa. Cipagalau lawan tadi teh abdi malik ganti lamun abdi nyebut Cipagalau jempol ibu kieu teh nya Cipagalau ajib luar biasa Allah Allah siap Cipagalau awas mun ngorokna teh diacungkeun awas berarti bau kerek nanya Cipagalau luar biasa. Cinta Rico, gitu bercanda ada semua. Cipagalau aja luar biasa. Mama sali wasali mau beri. Ya tak panitia Pak Jenjen gitu. Anu teleponannya sah. Oh, Pak Jajak. Sanis ada sini, iya mau ketua. Pak Jajak. Kabur juara telepon aku kenapa? Wah salah hatur nuhun Pak Jajangnya. Iya iya saya. Pak Haji. Pak Haji Toyo. Tartoyo. Pak Hartoyo. Oh Pak Haji Tartoyo. Hatur nuhun ayo tim pelaksana panitia. Ternyata luar biasa. Barokah panitia acara sukses. Bapak nama tepuk tangan buat para panitia. Itu acara di tengah kunaon teh keprok jika nu keuheul ka apa Pak Haji. Capek tarasan ngomong teh jadwal di daerah Pamengpeuk Sartolo Garut Selatan mohon ieu teh panitiana ngeleponan wae jadi teu kawas hari nu bilang teh atuh mbak kana wae dugi ka Bandung tadi ka Sumedang istirahat di Jatimangor kirang langkung tabu setengah tujuhan. Sekedap langsung ka dieu menuju ke dieu, ka dieu meluncur mungkin wangi jadwal di daerah Cikancung. Bada asar masih aja jadwal di daerah Kopo Soreang. Wios kena harus jenobi. Tunuh. Tunuh Pak Haji Patoyo asli. Tapi biasana ya tunuh teh damang nanti biasana mah kuluak kuai kopi biasana. Bukan-bukan. Tentang sana siun ke ngawartosan. Ngobrol beri nyilit beri ngobrol benten Pak Haji keresekan deh kata mobilnya. Yuk acara naon atuh jang yuk teh.
Cipagalong bersama penceramah Haji Aah Muhibah Nur dari Teka Ciri Wetak Pangandaran Kori Neng Nadia Nur Fatimah Kori Internasional. Ya salah ya tahu panitia teh nyeratna kada nama Aah Muhibah Nur SH MH SAG. Asli mah Aah Muhibah Nur SH seueur huis. Teteh-teteh yang cantik-cantik, ternyata mungkin pedah ceramahna awewe jadi MC nage. Awewe. Bapak nama nu hadir nage lolobana. Awewe. Hidup awewe. Hidup. Sabab semarak suasana mah lain ku lalaki tapi ku awe. Nusok angkat kana pengajian lolobana. Awewe. Nusok daranek dina pengajian. Nusok raliweuh ku pakean. Musok babari kagitaan kusragam batur. Musok pulak kilik tuang toong karena pengesi imah batur. Musok manyun lamun salaki temoga duit. Musok nganyuk karena bebeja kasalaki. Matak dina naraka oge lolobana. Alhamdulillah. Khusus nomor satu di desa Cipagalong anu gaduh desa bapak kepala desa aya daya alhamdulillah nuhun makades menit ngicep-ngicep ningali abdi jadi bupati.
geus jadi bupati teh jadi gubernur. Amin. Mudah-mudahan geus jadi gubernur jadi presiden. Amin. Pak Kades jadi presiden abdi jadi wakil siap lah. Mama urang jaranji Pak Kades lamun urang geus jadi presiden, RT di Cipagalok kabeh urang diangkat jadi menteri agama. Jurusan pertahlilan. Ayah nu maut setelah lihat atau bisa nu maut ayah nu maut tak lihat tak berarti aliran sesat atau ayah nu maut tak lihat nu hirup kudu Cipagalomah siap ngaji tepi pentasan. Berarti ibu-ibu orang Cipagalomah KBG Alima. Waduh. Aduh, nuli dihormat ibu-ibu nukaralis anu tara waduh. Bapak-bapak anu sahatia. Nah kami maka kara umur-umur ngaji diharap pake aki bunga. Jadi santri teh. Ya lila Luis tapi baru duk. Santri salamina sabar sana jangan terima tong di ekoan terus tong di rumah deh tong di tempatnya. Santri salamina sabar sana jangan terima di ngaji ngahirukeun jiwa-jiwa anu islami sabar. Santri pasti kalaman juga itu. Kobong koncina bagja kade ulah arek sombong mondok pohokeun kanu imah na jante dilongok tapi hirup tarang asur jeng iri dengki sok mawas diri ngaragap diri muruka ridoan tidak gusti numa ketika keluar di pasantren, akhlakna mulia ibu gedung minang tuh kasantri mamual gagal paling ter ku santri mamual hese mitoh korek jadi rupiah. Pangajian, pangaosan, yang mu
atuh dari jalan tol untuk masuk surga. Amin. Luar biasa. Mapai jalan. Sangat bantuan jame. Kebatkan panangana ibu jeng bapak Allah matos ngahampura karena dosa sadayana. Alhamdulillah. Lengkah karena ngaji mah jadi ibadah, lempang mah jadi iba, empat biuk na oge jadi iba, nundutan cok saha. Ibadah. Bahkan alhamdulillah gering tuh kata mis ayah nu sepuh di pengker biasana ari kana rutinan pangaosan mah tampilan oge tara gaya jiga karariu. Ah yakin Abah kana rutinan mah biasana Abah sok make sarung. Kali-kali aya nama da Abah bade ningali ubalikoh geulis di pangandaran. Kita Abah mah gaya make calana panjang bari badag deuing di talian kuatia. Ibu-ibu na, aduh, geus kolot oge geus nini-nini. Biasana angkat kana rutinan sok make sarung jeung samping. Kali-kali aya mah bari tablik akbar bari ningali hadroh jeung dengering. Eta nini meuli ningkang make calana lejing. Teringatkeun bitis geus jiga suling tinggal pulang kurang daging. Akhirna si nini dikoek ku anak kucing. Teteh nuju mau PHP, si mama di HP teh. Atuh baca teh kali-kali di lalu kia teh ketik. Bisa ya kapal jalan ke surga. Kapan dia teh lain HP nu kia teh ngarana teh pasantren al internetik. Di jerona ayah kitab ngarana kitab al googly. Tambora-bora reka surga. Abdi gerekan dia reka cipta galo. Kupa jajan di bere serok. Dina google.
Google. Tuluy dibuka muncul ayat Cipagalo. Coba nih atuh aja teh ketik di dia teh tadi nak kita tahu Google jalan kasur. Aya nu ngajawab aya saha nu ngajawab Ustaz Al YouTube. Ibu-ibu ahli Facebook ya, jeung ibu-ibu grup WhatsApp ya. Ih, da aya nama tong boro-boro budak ngora aki-aki nini-nini garaweul aya nama baroga HP. Nyalian grup aya nama grup Roni rombongan nini-nini. Aya teh grup Rocky rombongan aki. Kumaha cek mang YouTube dina eta cek Ustaz Al YouTube? Ditinggal kutisu gerak nama-nama ngecek jalan ke Jogja itu gerak gak abdi ke Cipagalo atau ujung-ujung lagi ke Cipagalo ngelihatan ngelatol tadi emak akan kapalih metan nama-nama ibi jalan kasur sepantuan tinggal salah apa mesin sanis alia pun mau diparayun abdi aku udah disebut hirup dan tunyurah bila tadi nanya pulang emang ungkel ke api matanya bingung ungkel disebut ceng-cengan dah anusi ceng-cengan ceng-cengan yuk, ekor ke masa asa mimpu, gua ke api oh, akan dihirup dan tunyurah video nama-nama ngecek jalan cici kalau ditempatkan tadi emang akan kapali huetan nama-nama ibi jalan ke surga berang akan tadi emang alah bapak kapala si opak kan mengumpulkan urang sadayana mudah-mudahan urang Cipagalo walau dikumpulkan sing dugikeun ka surga. Sallallahu wasallam Please.
ibu, ibu, sangoke ayah di bumi tuh, daya, hah, kemana? Piraku di awewe ayah berang 200, ayah laki nangan 20. Oh berarti hiji berbanding 4. Ibu caroke seberiji bojona 10. Ada ini, oh mau jom itu sih dibuat juri. Nah, video mana itu kan zamannya beda-beda ya jalmi juri gitu. Ari jalmi maduh, lamun ceramah tebu, lamun pangolosan teh. So oke weh, nanti dugikan kata mah jalmi mah, dugikan kalian saya doa. Ayo juri masuk di payu. Itu dah juri mata rata ikut kata mah. Sosionon juri udah ngante mata itu lu balik tiga nanti ngarana ingat kocok adik sopan kebanyakan juri mana juri di kopea ngampas nih ibu iya ku maksa jadi buka dia mual bisa maksakan lamun ke ayah dorongan ke ayah motivasi diburuhan ku panitia pada ibu tadi ente mohon. Semua punya rasa cinta. Lamun cek bahasa Arab nama mahabbah. Ari mahabbah teh cinta. Rasa cinta. Nyambung jeung jurig tipi mah. Kata boten nyambung jeung dikana eta mah saudara. Soalnya tempatan terbangan rasa cinta. Bapak ini orang muang. Sok aja sok sok renung. Kalah surajin. Kalah surajin mageran. Kalah tiba kalah kung. Renung kan lu. Mageran. Mata yakin pun dan panitia. Lamun aja ayah nak awal ibu-ibu dah mau rame. Mata kakang teh si ngaraan ke ibu-ibu teh. Komo kang tang buka pamajikan tinggal ikan atu tas ngaji teh sing bisa nuturkan alat rosul rumah tangga teh. Kalau tiga si rezeki bilang ngekek si lesa. Ya Nabi Muhammad mah bapalah tong jauh-jauh teh. Mending kudu sholat sunat 100 rokat adik ke pamajikan canggah ayah nak ngaji nama tengah dan penyenangkan lah kang. Cek abi mana naonan mama jika teka awin polototan terikan kabegang awak ampunan baraganya si kampani polotot ku salati mata gerak tarik sa isupan baraganya si jata tanga abi bukan padahal gerak imam mau menikat gedung tinggu tingkat kok masa meniru jangan buku nang begang wae si orang yang mau poe disentakan wae di polototan wae ku salati nada di rong santai ibu asalnya tamah gambar salah kita nolot. Awas bapak, nanti Muhammad mau lihat kamu jauh tanaman itu nih orang. Ayo salah kita jaga aja sebentar, wah itu lah. Ya, itu nih kira kamu. Baca di kita kuku duli jen, pak. Ya, kewajiban gegero, masak, nyanguk, ngepel, nyistrika. Dan terkering kewajiban awewe, tapi kewajiban syarat. Yes.
Nabi Muhammad ka bojona, ya Umairah, wahai istriku yang wajahnya putih kemerah-merahan, pernah ibu dipanggil ya Umairah? Muringkat dulu punuh. Ibu dipanggil Umairah ari wajah gunung. Ya mual wajah kekiraku ya Umairah wajah hidung. Tak ada nama dah sok. Sok ayah dari gugara gue panggilan ayah nama suami dan istri teh tak isukan omo nikah pasti engo nikah mah panggilan teh manja ayang. Asli ambil dia pengalaman macam engo nikah mah lu kemana-mana jalan terhati ngalir dengan salaki ayah nama yang jauh-jauh. Sableman pertama meleman kedua lah kemana-mana ditutuyun so kece banget lah pasti kalem kan gede belum gue lapu dan menicat sadek dan ngecodek ambis sesuatu kena teh angun paling small dah apa sih aneh tentara pembohan gue loh oke pacaran mas setelah nikah indah maka mau nikah ke pembohan gue lagu lu dibonceng buka buka nak kali motor mau nanginnya lu bat kebobona teh rencang kuping teh meni main tokoh kaya lebak mengesan aduh menikat lucu menikat bintut-bintut malahin gitu si aneh ngisukan magas nikah malahin gitu salaki mau pamajikan juga mau wakil mumpanek mengin lebak teh lain di lain bisa kalikun menikah-kirah pamajikan ayo anak nih muntang yang sing tari Yeah.
duit. Kalau Mas Uli, Mas Uli kembali. Lanjut. Oh, ya teh sebenarnya lagi orang bisa kita dorongannya mah kurasa cinta kajungjuna Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab cinta ke Nabi Muhammad kurang muas syair. Cinta Nabi Muhammad ke orang abadi. Dan cinta nu abadi dengan ukur tilu rupi. Hiji, cinta Allah ke ambana. Dua, cinta Nabi Muhammad ke umatna. Tilu, cinta ibu bapak ke budakna. Yuk, Neng. Neng dugikan ke agung kia teh kia teh ladang kanya ah mama sarang apa? Hamil mama teh, Neng ngahamil ke Neng teh lain sakadap salapan bulan. Ibu ge ayeuna teh lahir teh tina rahim saha? Ibu jadi anak ti ibu, ngan ibu ge jadi inung ti anak. Hamil sabar bulan jeung? Pernah salah kieu jeung hamil? Sinya kan ulah dae dieuna ngumpul. Hamil salapan bulan teh kasiksa. Oh, sok salah kieu jeung mah marang bawa. Nuburat para pemuda tabangser nyanak barbel 10 kilo kusorongan mampu ngecangkel matak tak dituna diencangkel ibu salapan bulan hamil kagok kereta madrasah pengajian di Cipagara kosong di PHP gelak salah kik oh sungai kau cetarik nyesel bapak mi HP gelak kamana-mana aja dibaw ke pasar dibawa ke pengajian dibawa ke kebon dibawa ke madrasah dibawa bu bu Neng ayeuna kempes atuangan kaos kene awak ditirik di gigir leungit di sobat duh geus hamil mah Neng jeung lek cabut omong gerakan lamun pamajikan keur hamil hek sarena nang kuban eta teh ku aran tirik-tirik pamajikan atawa kodong-kodong eta pamajikan teh kalah untung tungkul kan juga di bawah nang kuban sare teh beuteung kana kasur angkel ari tarandeung sukungan kan jadi teu sakit kalah tungkul Indonesia aya peringatan sangkut pautna jeung awewe ngaranna Hari Kartini supaya di dieu peringatan Hari Kartono aya teu aya aya deui Dharma Wan aya peringatan Dharma Pria aya deui Hari Ibu aya Hari Bapak teu aya Hari Ayah bahkan surga hadisna jelas al jannatu tahta aqdamil ummahat surga itu ada di bawah telapak kaki surga di atas kepala bapak ayat ayat hidup awewe hidup yes jagalan istri doanya istri harumnya surgawi jagalan istri jangan kau hianati tangisan istri tangisan bidadari ingat bapak kalau istri bapak marah hati bapak ikut susah anak meskipun utang segudang panggilan tetap selalu manja sekalipun suami tidak punya har lagi mau rumah tangga lulus pedaya pulus uang pulus mampus hari salaki loba duit aduh gering jadi tamaan hari salaki na uang duit tamak gering tekan di foto di status ke lain urus yuk hari salaki gering urus lain di foto di status ke suami muntabel hei rumah tangga kita mudah-mudahan seperti rumah tangga baginda junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam temewah Nabi Muhammad mampu tingali lamun ibu kantos ka Madinah ziarah ka makam Rasul umroh atau napi haji sakaraullah ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah antara rumahku dan surgaku dan mimbarku adalah raudhah taman surga tingali segede kumah atuh bumina Kanjeng Nabi sareng Siti Aisyah teh alit urang mah kudu bersyukur ku salah kita diberi imah teh wah bertingkat potongan minimalis geus bae cuma bilik ini oge ulah panasan ku batur tuh tingali bapak usaha teh cenah sih aya kamajuan tatangga mah imahna geus make parabola ari urang mah panasan geus ngebul we tiap poe
Gusti. Lain balik karena dunia, kesangara-kara beri di Cianjur oge karena gempa mah boro-boro dunia, boro-boro harta, boro-boro iman, jiwa raga, nyawa pun melayang. Si ekut semua titipan di Gusti. Sok mata kecai nama tolong gunung-gunung dunia nombok kebulan geraja ruang. Isi gempa kong-kong gerak arit. Hei, atuh henteu gempa isi naon pecet di heula. Mata abdi mah tapi keun aya naga asli teu buka kong-kong tetep geulang. Jam geuna jam murah. Bakal kadang masuk pusing kasalah kita di ge. Hayu we nomporan. Mama cenah bade naos ka Cipagalo mohon. Naon kitu pasti cenah ku panitia meureun dibere 10 juta. Itu buka mas-mas acan atuh kayak cenah dalam ladang di Cipagaloma berikan karena belang tapi sepontan melotot ke sakit tuh hadang sehingga mending pake melikusi kapan ulang teh keretnya pasantren hijirui asrama cana naon cana ngumpulkan ucu oke welang ada gua ladang di Cipagalo daripada dipake melik mas ucu adi mau oleh antui ku sodako magelisi ke Khodija dunia nasehat ibu pertama istri adalah berkas surga teh Siti Khadijah. Naon alesanna panak walau Siti Khadijah dikasudakeun rido berkorban harta segalanya dugikeun ka Syekh janda kaya demi berkorban demi agama. Maka rek aya muludan teh geus rek aya tabligh akbar teh ulah nya. Ieu mah nyumput aya panitia teh geus dipenta undangan. Teu sakalahara datang gempa mah jeung pocona maot sih pocona. Pasantren yang berulang santri daripada dipakai kali gelar abi mah mikir dua kali abisan karuhan maut memberenano dipikir teh anger di alam akhirat mah tiwati ladang amal kehadian kurang mun abi meuli gelang ka karek 2 poe nanti gua atuh atuh meureun syarat ti meureun capek gogorowokan teh cek daya teh saya ulah teh gua gede di Cipagar ngomong pidato abi di harapan ku aki-aki jeung bini-bini di panitia duit dipake meuli gelang ka karek 2 poe sebagian diberikan karena aku sesungguhkan ke abdi ya ke sodako gak mau dibahankan gitu oke walurangan Pak Haji balia jedan balia jedan maka tongkap amang lek sodako masih loba sanali tongkap kok mere angun matung sapiri kio sandus kapan semakin banyak yang dikeluarkan aku semakin banyak memberikan gitu betul oh nah mau ngece sok ayana imah gedong ngece buka gelang di bawah mau mobil ayah dia rumah mau memakai motor tak jangka deh ya bawa motor teh lah sama motor layu masih ini sombong-sombong digamur-gamur kenal pot nak beli motor genang kecan kasetoran aku udah lain kerbatu lungku jangan doreksakan batu katorekan gue bukan lagi nanti gak ada nah iya hati sarge tetibra tetenang mikiran duit san ayah dan setor motor digas kalah nyiniran setoran angsuran angsuran di bawah main kodi yang kiri di bawah jalan aku ya cak kelasok salombong ku pengabokan kelasok salombong ku kuat jernah dan rumah gagah rumah kuat rumah kaya mah Gusti maut kadangnya orang macet orang kaya oh, kakak dia nyebut mati. Kakak dia mau apa?
kang usuk-usuk bodar. Umat